Assalamualaikum, menu ayana ciu. Apal ciu teh, engke di bejaan. Iye cau ladu, lain buruk tapi rek buruk jiga nama. Buka cangkangna, asupken cau na kana baskom. Hampura suarana diwakilan ku ce Google, nuboga konten naker molor jiga nama sabab usum hujan. Cau nu ayah di imah asupken wi, daripada mubah buruk sorangan. Ancur keun cauna, rek maket peso atau rek maket garpu, terserah kumaha hayangna. Nu penting mah ancur tapi ulah lemes teing dagila ningalina. Maket uyah sakepru, tarigu na opat sendokwi. Mun loba teing, bisi nyeri huntu. Gula bodasna 2 sendok atau sahayangna. Aduk-aduk adonan nasina nyampur, damun nyamper mah kababaturan. Mun ges nyampur, asupken adonan kana loyang nuges dibalur ku minyak, supaya terapat. Sing rata ngasupken adonan na, supaya alus kadeleh na. Mun ges beres, siapken panci ker nyepan na. Sabab imah te boga panci gede, jadi make katel. Baenya, nu penting mah asa. Tutup pancina pake ken, lamak, atau baju supaya uap na te ngarusak kana adonan. Antepken 30 menit, engke intip ciu na bisi robah jadi bala-bala. Mun dicolok ciu na milu kana colokan na berarti acan asa. Ulah sering dicolokan da moal anakan. Mun dicolok teloba nu milu kana colokan na, berarti ciu na asak. Tah ciu na asak, dipotong na ngadagoan tiis. Nuhun ah tos nonton video na, tong hilap di subrek. Wassalamualaikum.